Assalamualaikum Sobat Perbuga. Kali ini Perbuga meliput perjuangan pengantin ya, dari kampung apa Bu? Ciraja ya, menikah di ujung kampung paling atas di pucuk ibun. Masya Allah, penuh perjuangan ya Bu ya. Aduh tuh, ini benar-benar di ujung kampungnya nih, ujung naik ke puncak gunung. Iya. Penuh perjuangan. Tapi seru juga ya Bu ya. Ini melewati jalan setapak tuh ini. Halo. Nah, ini nanti yang akan ada di Perbuga channel ini orang-orang ini nih. Ya, udah follow. Alhamdulillah. Tuh, ternyata ini subscriber Perbuga nih. Iya. Kita lanjut ya ke atas nih, melihat perjuangannya tuh. Pernikahan di pucuk ibun. Atas terus. Wah, pokoknya di atret. Jangan pakai rem, gas. Capek cenok. Lumayan. Sok. Tadi Bu tuh hampir saja Bu. Tenang Bu, tenang diganjel Pak Abi. Ahlan wa sahlan di Kudus. Aduh. Lanjut pengalungan bunga ya. Di depan. Silahkan untuk calon mempelai pria untuk maju. Alhamdulillah akhirnya nyampe juga nih. Pengalungan bunga dulu di depan. Dan untuk orang tua daripada calon pengantin perempuan, silakan majang si bapak. Ya, ibunya untuk mengangkat bunga. Ya. Tahan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, dikalungkan. Iya. Tahan hela cemungan bunga. Iya. Iya, Salim. Iya. Iya. Iya, Salim. Iya. Banget. Iya, Bapak. Bapak sama Bapak. Iya, dipersilakan untuk semua para tatamu untuk bisa menduduki tempat yang telah disediakan. Biasa kan dia sepali dinyakeun we. Sok kalem bener sepali biasa. Foto-foto dulu. Melewati tanjakan. Biasa kan dia mangga. Ayo naik. Dan untuk semua para tatamu dipersilakan untuk bisa menduduki tempat yang telah disediakan. Dan untuk MC kami persilakan. Sementara menunggu acara serentampi tuh, ini saudara kerabat pada kumpul di dapur. Tuh, wah ngebul gitu tuh. Tabu dua subuh. Penuh perjuangannya. Perjuangan dan dosa. Lompat ke dapur ya CS gitu. CS gitu. Kurma di dapur mah ya segala tuh ya kopi ya naon. Kita kapan hidituna deui teh ya bumi? Doa ya. Oh, mosol ieu mah di pucuk ibun benernya. Tim Alhamdulillah acara serentampi sudah beres ya. Ya, kamu persiapan pengen
kursi putih, oke meja putih, dipersilahkan atau dipersilahkan ke calon pengantin, oke ke wali, oke saksi dua. Mangga para sepuh merapat ke lokasi kursi putih kanggo njat kabul. Oke, tim pencatat di urusan agama, mangga diantos di titik lokasi. Aman ke? Kak, ayah iya geningan sedal mang. Nah, Kalem. Ieu telat ieu. Telat ieu palih dia. Aduh, iya sang ke mana deh? Itu tadi tuh paling itu dumikeun kabum dek nah kadang tinggal ngomong ieu telat ieu seperti itu. Nah, gitu. Tah, ngadep na ka dieu teh. Ngadep na ka dieu tah, punya ka kamera. Ah, Apa ikan ya? Ya gaikannya. Itu kunaon ya amak-amakan. Surga imam senang ya kita mana senang wakil teh calona, aduh, rempang rempang, kita harus kita lagi tanah. canda atuh. Kak iya cenah Kak. Tuh, beres, Mak. Ada Ini terakhir bolu tah. Bangga. Oh, bolu. Imam sanak saya kadia bisa. Foto layunya. Yang Cantik-cantik. ya. Ya, sayang. Gerak kalungsur. Agung ni muy. Tabahan kan agum tak itu. Ibu nang PN. Pengantinnya dikeluarkan yang iyang nih. Nah, gitu. Ada. Pelan-pelan, we. Ya sekedar. Untuk saksi di pihak pemegat Pak Haji Ipin, Pak Haji Ketua. Gendong. Alhamdulillah dia nih pengantin, calon pengantin istri Ahyani. Langkah namanya bentangan sih. Ayah kan bener. Gerin. Tadinya tak ke kali. Kali itu. Gerin ya. 10. Pernikahan yang lima, ini calon pengantin Magat, Putra Salira, kedua calon pengantin istri Haji Renin, katilu Bapak Wali, ayat ayunan, opat dua orang saksi tadi pada sama Kiai Haji Asep, sareng Kiai Haji Ipin. Nu kalima ijab kabul, atasna ijab kesawaran wali kabul nampi salira pada nikah badan adan.
Bismillahirrahmanirrahim. Hei Imam Maulana, nikahkeun kaula ka anjeun ka anak tegas kaula anu ngaranna Ajeng Nurul Alfiah, kalayan nganggo mas kawin ku perhiasan emas 10 gram dibayar kontan. Nampi abi nikahna ka Ajeng Nurul Alfiah. Teu nganggo na. Tenang we tenang. Nampi abi nikah, tenang we selaukeun. Nampi abi nikah. Selaukeun tong-tongan hukum tong. Tenang we. Kono utamina bisa ngadangu kontan siap urang kontan lanjang tarima abdi nikah tong kedangaring hapeula langsung. Tong areng langsung ada moal ngam. Nikah ka aturan apa lagi nanti abdi nikah. Santai. Nabi abdi nikah ka Ajeng. Bismillahirrahmanirrahim. Hei Imam Maulana, nikahkeun kaula ka anjeun ka anak tegas kaula anu ngaranna Ajeng Nurul Alfiah, kalayan nganggo mas kawin ku perhiasan emas 10 gram dibayar kontan. Nampi abi nikah ka Ajeng Nurul Alfiah di babaiwan lagi emas 10 gram dibayar kontan. Alhamdulillah lancar ya. Naik kami. Bismillahirrahmanirrahim. Neng gelis bojo akang. Neng gelis bojo akang. Ya akang bayar mas kawin. Ya akang bayar mas kawin. 10 gram perhiasan emas. 10 gram perhiasan emas. Mudah-mudahan Mudah-mudahan manfaat, manfaat, maslahat, maslahat, barokah. Amin. Dibayar mas kawin. Salaki abdi 10 gram perhiasan emas. Mudah-mudahan manfaat, maslahat, barokah. Amin. So, tampi. Oh, salim dong. Cepeng eta na, Sok doa pasti. Sok. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khairu ma jabaltaha fi wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma jabaltaha. Cio, meta na takeningna. Iya. Kebitawan. Sim goreng teh da salat serana sanes tukang nyawer. Namun dina kesempatan ieu nyata Kang Iwan cenah hoyong dipang nyawerkeun. Bilih ayeuna suantana pales atanepi kumaha hapunten. Kupingkeun Jang Imam Neng Ajeng sekalipun umpamana dikawihkeun ya tetap diambil daripada hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk bekal kalian ya. Bismillah jadi kawitan mugi Allah ngaberkahan penuh 7 pengantin pura warawur ngaduakeun can. Oh kurang sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka Barakallahu laka wa baraka alaika wa baraka alaika wa jama'a bainakuma wal jama bima fi khair. Amin. Kupingkeun cek Imam. Kupingkeun cek. Syarat. Enak kewajiban kanggo caroge kanu jantan Istri. bodoh. Opat berupa kewajiban kasalaki gratisan tiap gaduhan penyenang raka
Kada hidup masing giat tapi gawe masing kuat bager ngajar keluar keringat lagi bojo naon cenah bojo teh Amanat. naon cenah gembir amanah kahiji wajib maraban disebut nganapkahan ngapakah jeung batin meraidap tapi hati hukum parantos nangtukeun sapoe ngantur genep pekuida pelaksanakeun ejang nama konsen ke panganten Sok taros deui. sadinten menafkahan ka istri sabaraha ka bojo teh sakumaha beas sakumaha cenah sakumaha cenah ibu saridona genap on genap Genep on. eta teh ukuran kanggo istri anu gembul Embul. ukuran awas mentar hidup kajian pengajikan Hmm. ibu pada raros kucaro ge sok dipasihan genep on tara sakarung geunya sepuluh bisi kurang bisa dinten genep on untuk diridokeun tetap di akhirat ditagih ya cet Lagi. ji Ilmu. kadua wajib makan anu apur jeung aturan hukum agama ulah suksa awan mah teu kudu mahal meulina teu kudu kamang komun kacembu jagageun sayajeun nukur dajal wah ayeuna pan kitu nih nya salah kaprah baheula mah ayeuna tiraka karai kilanceuk ka adi baju teh ayeuna mah nu adina dipake ku lanceukna Iya. Bener. jadi leutik dikahanapkeun dada kaciri diangkatkan hayang nutupan dada dajal kaciri nya nah kada hidup masing giat sing jauh tina maksiat bager ulah dek nembongkeun orat sanajan keur daurat dina kondangan dina angkot kocek budak ceri karunya teh ka budak muria dibuka adapun batur mening lamun ayeuna susuna alus Rayud. geus rayut kudu susuna sagede inung suku berhideung geus goraka sebel dong papanjangan masih pasang katilu wajib ngimahang ngajan cicingna kontrakan ngarah tiisna pikiran moal aya nu nyindiran kontrak bisa Sok. terus ada bumi kacan kontrak bumi taha kontrak heula mana besan teh lagi kontrakan moal Image teu kudu alus asal pager tur mulus pager sabab kudu loba pulus kana awak mata kurus katilu jangan imahan penting ulah kahujanan ulah kapanasan kaopat wajib ngadidik bojo sing tapi kacerdik
tingkah laku sing apik bager ade kakenaan sirik kanyahokeun kabisana dina ilmu agamana margi ageng bahayana ini bojo sulayana kanyahokeun bab wuduna bab adus jeung salatna kalakuan jeung tingkahna tentram karasana jadi Imam pertama sarang ajamannya Sarang. ajaman ibaksa Sarang. kanyahokeun adusna sabab adusna ini jika babawi gitu memang tidak mau bikin sakadar ngawalatraan badan kucak kenapa memang loba ayeuna selalu kali kuna aya hal anu ayeuna kasebutkeun dohir ukuranana rana keur cingogo Kumaha? nu kaciri mun rana keur cingogo kaciri tah naonnya lamun ceuk kasar nama berwekna atuh tah eta teh wajib diadus san ade ulah kieu tah nya bukakeun hiji wuduna tingalikeun kosok ibu di papatahan ku caroke Para. tos kosok salat Kosok. ngaos Quran kosok siap sifatul huruf aya sabariji sifatul huruf iya Poho deui. kanyahoan Mahorijul huruf aya sabariji 28. waduh Oh. Mahorijul huruf? iya Iya, itu 9, 30. 17 huruf hijaiyah barulah 28 aduh, gerapi, tenang teh, Tenang. Ada pertanyaan lagi. Banyak kan? Oke, ya. Nah, itunya jadi miamnya. Kamu orang teu mampu paewa ke majelis, nyi urang ngaos. Kata pinadan, urang keur nyaba nyi kade bisi ayeuna aya pangajian nyai init ke pengajian. Tah ieu keur bekalna, ieu keur kana koropakna. Komo lamun kieu mah tah ieu amplop keur ustadna. Iya. Antara gitu teh da ka ustad mah ngangap kohkol. Kumaha? Sorana perlu beuteungna ditengeulan. Alah. Di ditu di ditu Jauh. tong kesel. Tabungana. Neng kupingkeunnya, ngomongin aja nya kupingkeun kade. Salaki ya. Kacaroke kedah taat kade tong ngarasa berat. Selian jalan maksiat. Selamat ya akhirat. Tah naon apapun yang diperintahkan caroge kudu taat kecuali lamun di biwarang maksiat. Tong-tongnya la ta'ata li makhluqin fi maksiatin. Kacaroge kedah hormat kade ulah ngahianat sabab salaki nu berat dituntut dunia akhirat di mana caroke menta hidup pula pura-pura sok buat buka Lana. sanajan keur tumpak onta bisa baik layanan sing sampurna ngarahna karasana bager nudi sebut surga dunia asal halal cek agama karena metos dihalalkannya di mana caroge suhung hidup pula ruang liung mau ngobrolkeun ka bingung eta pagawean linglung sabik deui Sabar. di mana caroge sumping enggal bageakeun damping sanajan tejungjang jingjing ucapkeun marhaban sayang. Di mana caroge dugi hidup pula api-api sana jantos ngawon sapi ras cium dua pipi
rasa dia akan cai lajang cium dua pipi eta teh lambung utami yang di do Gusti. Awas ya intina kalah ya intina kupingkan jang mun bojo nyium salaki pahalana lain hiji ganjaran umroh jeung haji eta teh anu ditampi sok nyium salaki tara surga. Umroh. sok nyium salaki tara Era cenah era. aduh umroh jeung haji teh ieu ongkosna ge gede belum tentu ditarik Ma. nyium Salaki. Celepot. aduh alah. Homo lamun bojo nyamper kacaroke kana kasur. Iya. Lajang didinya bertempur sarua jeung ngabunuh kafir. Era mah Kang Bade moal ngabunuh kafir teh. Alah. Tak ajang ke awas di sisi akang balik di masjid muka kopiah sing peka. Yo, ujung-ujungna mah asong keur barade ye. Awur ke. Itu salera ya. Oh, sinjau. Allah ya Nabi
لك شفاعة وحال المطلب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم وأنتي نزرة بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول منك نزرة بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول كل رجعنا بكل خير واستمع الفرح هو الوصول كل رجعنا بكل خير واستمع الفرح هو الوصول اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم صلى الله على menuju mencicipi hidangan yang sudah yang sudah dihidangkan. Alhamdulillah kangjengnya pangitan cuaca teh alhamdulillah cerah pisan Secerah mohon biasanya kan sok aya pemanasan mohon biasanya pemindah pakta sok aya pemanasan lah tapi alhamdulillah ini mah terus panas mohon terus aya nu ngesan tuh alhamdulillah mohon berarti pemanasan alami alami pengertiannya. terus pisan alami pisan Sanes pemanasan global, sanes pemanasan anggota penginten pemanasan alami yang Pemanasan dari sinar UV. kalau dasar kalau dasar nanti masih kena cahaya sehat kan ya Eta leres. Oke, pamitos langkung ti tabu 12 kali itu tah eta mah benten deui Leres. karena kulit sok rada nyegak eta Nyegak. Karena skincare batak. tah eta kan Iya, eta eta kan itu. ingin hilap pengintennya pemidok kemana-mana ngage sunscreen Iya. Jangan lupa penginten minyak singit oke. tah itu Bisa wangi penginten beli bau itu kenya di selang heula. mah teh acan tiasa pokona mah eta mah Mohon. mohon Sanes teh tiasa berarti teu acan tiasa tapi acak-acak ada gitu. itu ya banyak mangga pengintennya sakali deui kanu pilih hal diri kaula atau bisa jamana diantos di luhureun tenda Luhurun tenda waktu di luar kapanasan. Urang aja kan bae kanjeng penginten kanu sholawat sarajeng إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا Karaos ya kan. Sekali deui. Ayo, aku yang sakali deui ah moal juga.